Ece, hoyong salim heula jeung Ceu Haji. Pesakan seungit Ceu Haji ieu mah pokona mah. Aja ieu teh bener oh ieu teh. Heeh. Tuh, pas tuh ningali HP. Nu mah mobil tuh. Oh. Nu masihanana teh. Ieu teh. Heeh, aya pan ka Nya, aya si dieu. ibu ningali gini. Eta teh ti Sukabumi eta teh. Namina teh Bunda Iroh. Heeh. Oh, kitu nya. Heeh, heuh cek kitu. Ece meuni geulis kieu di kacamata ieu. Da kapan ningali HP teh di kacamata. Oh, ningali HP teh di kacamata Oh, nya. Terus aing Kayak abis bohong gitu jang mama dropi. Henteu atuh, bener. Ece bade sabaraha hiji? Ah, ai budak ah, tilu atuh. Tilu. Budak. Eh di rumah seueuran teu? Nya kur tiluan. Kur tiluan euweuh deui. Heeh, siap atuh tilu wae. Ulah diladaan hiji. Hmm? Ulah diladaan. Ulah diladaan hiji, nu hiji original. Biasa we nu dua mah. Anu hiji original, nu hiji balada. Ya. Siap. Pan dua jeung budak. Tapi Ceu Haji tos nyangu. Nya atuh. Oh, henteu. Atuh aing teh ek ngomong teh ka mana ieu teh bulak-balik bulak-balik. Heeh. Oh, enak teh keur nyalse nya. Lain ieu mah asa kuwararaas kitu nya euceu teh keur ngorana bade geulis ieu mah. Ah cek abi bieu hanet keneh. Si bapak baheula sok dagang kan. Oh, apaan si bapak baheula mah di dieu dagangna dagang cuangki. Nya kan keur bubur Mi. kacang baheula. Oh, baheula bubur kacang pernah. Heeh. Nya. Mi, aya bunda Mi. Si Umi teh di Aya Romi. Oh, itu teh mahajan tadi itu teh. Nya ti Sukabumi. Ai ningali teh jeung si Uma daster. Heueuh kamari si Wadoyok ka dieu kamari teh si Wadoyok teh. Lain ka ditu ka mana mah daster teh anjeun teh. Mah daster di Bandung. Ka Bandung. Ka Bandung abi kamari. Ka ditu kawinan putrana kitu. Nya putrana nikahan. Ai susuhan tos disuseuh. Nya atuh beres. Oh beresnya wayah kieu mah nya. Bagian nyantai atuh berarti aya teh Ceu Haji teh. Heeh, si Idad, si Idad mah teu beukieun cirambay. Tapi kakapeungan sok keur mun keur hayang-hayangeun cirambay si Idad mah. Mun keur embung-embung eta mah si Idad mah. Bungsu. Oh, oh, atuh si bungsu teh Tapi atuh. anjeun pangdena. Heeh, ai kan di luar lin, di luar kota lin budak teh. Heeh. Padahal mah yeuh kitu. Bari ngonten kitu dagang lin. Nya atuh bisa. Teu atuh pan diajar. Hadaris oge naon budak. Batagor Tasik nuhun. Umur 72 tahun. Heeh. Iya lada dua. Ya, biasa. Salam. Kerayadat. Ayo, teu bisa eta nu teh tos batur teh. Naonna? Sok hiburan tiktokan teh geuning keur lagu keur itu lip sync lip syncan. Anya teu nanaon keun bae atuh. Ada teh bener duit. Ya, ih da atuh meureunnan. Heeh, pan kudu lipe atuh. Lipe. Lain. Heeh, lipe. Lain. Terus kan saya ngerti tap-tap layar teh maksudnya. Oh, tap-tap layar teh nya lamun euceu nonton, lamun euceu nonton abi nya. Tah, si layar teh dijejekan kieu. Lain tadi kok mencetan menyukai. Oh, tah tah eta tah eta teh tap-tap layar. Bae nya teh apa? Heeh, keun bae atuh da, keun bae Ceu Haji. Bae hiburan ah cek teh. Samsai. Tap-tap euy, tap-tap euy. Heeh. Oh iya mah originalnya. Oh siap. Receh Haji guys. Tadi ya jajan. Cek dikeresekan di karungan. Mami. Mana? Henteu. Naon gitu? Eranya. Oh, bohong. Biasa. Kapan ameh-ameh viral atuh. Nya ameh viral ah, Heeh. yang sing viral yang menang ditos anjeun. Heueuh, amin. Mung boga hutang. Mung boga hutang. Oh, ece teh loba hutang. Teh loba mah hayang lunas hutang, mung hayang-hayang biasa hirup, hayang saayana. Heeh, bener. Geus kolot mah nya hayang tenangnya. Karunya ka salaki boga hutang wae. Heeh, bener. Capek lah hirup boga. Pokona mah didoakeun ku abi ece Oh, cing hayang lunas sehat, hutang cing kumaha lancar carana rejekina, sing lunas Oh, hutangna nya. amin nya, oh si Emily mah nya. Ya nuhun nya. Nuhun. Da kasep sok. Si Kasep. bager ya masih Heeh, soleh. amin, Heeh, ah. Ayo. Ya nuhun. Nuhun.